nari etaji kesempurnaan. Al ijaja ari ijaja etala sabati anwain kabagi tujuh pirang-pirang warna. Al awalu en mereka ijina etayu dijahu ngaijajahkeun seh kaman ayu dijahu ngaijajahkeun seh kaman muayanan kanu ditantukeun bimuayanin kanu ditantukeun kaajaztu ka ngaijajahkeun kuring ka anjeun au ajaztu atawa ngaijajahkeun kuring pulanan kaki pulan al pulaniu nu bangsa anu al bukhari nu bangsa bukhari wa dari awal eta a'la ar-rubiyah pangluhur warnana ya ijajah al mujarodah anu dikosongkeun anil munawalah tina ngarawat wal jumhur sareng jumhur ala jawaji riwayat kana wenang ngariwayatkeun wal amali dinamalkeun bia kana riwayat balida'a balik tangaku sa'iyat al-izma kana izma ala dalika kana iya amal. Walaku wariyak anusan ijajah taduna sima te sahanapun mupi. Bila diucapkan huma ari sima jeng ijajah ta sawa'un sarwa bahe. Wakola ngadau satupi setupi al-haku arihak eta tafsil-tafsil. Tapi usri salaf mangkadina jaman ulama salaf asima wari nguping ngeta olah utama tinimbang ijajah. Wa amma ba'du anapon sabada salap induwinat lamun dibukukeun ijajah naon adawawin pirang-pirang buku. Wajumiat dikumpulkeun naon asunanu pirang-pirang sunat pala parko tiaya beda netep bainahuma antara sima jeung ijajah. Sane nu kadua eta yujijah ngaijajahkeun jelma muayanan kanu ditantukeun digoeri muayanin kalawan nu teu tantu. Kaajaz tukang ngaijajahkeun kuring ka anjeun jami'a masmuati kana sakabeh nu dikuping ku uing. Omar wiyati eta nu diwiatkeun ku kuring. Wa dari sani eta kaladi saperti anu koblomna sani bil amali dina amal war riwayat jeung dina riwayat. Salisu katiluna eta yujijah ngaijajahkeun jelma goero muayanin kanu teu ditantukeun digoeri muayanin kalawan teu tantu. Kaajaztu saperti ngaijajahkeun kuring al muslimina ka jelma muslim. Au ahla zamani atawa ka ahli zaman kuring. Au kul ahadi jami'in marwiyati. Atawa ka sakabeh salah sahijina anu ngariwayatkeun ka kuring. Wal jumhur jeung jumhur ala jawa riwayat karena wenang dengan riwayatkan pihak ku itu riwayat kaidonya itu deh. Kolal iroki walahwatu anu hati-hati tetap ku riwayat ninggal ke riwayat pihak karena itu riwayat ijajah. Kolal saya Islam lakin riwayat tapi riwayat pihak karena ijajah til jumlah dan jumlah eta olal utama min irodil hadis tinimbang ngadatangkan hadis mu'adolan bari mu'adol. Arobin kaupatnya tayu jijah ngijajah kenjelma muayanan kanu ditantukin tapi bimajulin kanu majul. Minal kutub tina pirang-pirang kitab. Al yujijah tan ngijajah kenman bimuayanin kanu ditantukin minal kutub majulan bari disamatkin minanas di jelma-jelma. Kaajaj tuka ngijajah ken kuring ka anjin kitab sunan kana kitab sunah. Wahua ari kitab sunah tayur wa riwayatkin di kitab-kitab dan kalang kitab di sunannya pirang-pirang hadis. Awa aja itu kan ngajajakin kuring kanjen Pak Adho Mas Muati karena sawarnya dikubung kuring. Awa aja itu ngajajakin kuring pulanan kaki pulan. Oleh tepka pulan suruh kau pirang-pirang bapak curan. Biada lismi di ngayangaran. Palayat tadi itu pertela non merodu nu dimaksud ngan buje pulan. Bisa kau ini di narwa pihak. Kaya ijajah kita batilatun batal. Pak ini tadoha lamun pertela. Ia murad dikorinatin kam korena. Pasohiatun bangka etasohe. Wakola aja itu. Ya, jangan dengan dia ketupik lah, bayangnya.